A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Amma ba'du. Kitab Ihya Ulumuddin juz 4 halaman 29 baris keempat dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aktsaru ma yudkhilul muwahhidina an-nara madzalimul ibad. Wa aktsaru ma, bahwa paling banyaknya, kebanyakannya perkara, yudkhilu yang memasukkan, itu kebanyakan perkara, itu perkara al-muwahhidina kepada orang-orang yang bertauhid, an-nara akan neraka, madzalimul ibadi adalah kedoliman-kedoliman terhadap hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Fadiwanul ibadi, maka bahwa buku catatan kedoliman kepada hamba-hamba Allah, huwa itu diwan, ad-diwanul ladzi la yutraku, adalah buku catatan kedoliman yang tidak ditinggalkan. Fa amma baqiyatus sayyiati, maka adapun bahwa sesisanya keburukan-keburukan, fayatasara'u adalah maka cepat, al-afu ampunan, wa takfiru dan menghapus, ilaiha kepada itu, baqiyatus sayyiat. Jadi perbuatan dosa itu sangat berbahaya. Jangan menganggap remeh terhadap dosa, apalagi dosa yang berhubungan dengan sesama hamba Allah, dengan sesama makhluk Allah. Itu lebih berat bahayanya, dosa itu lebih berat kalau berhubungannya dengan sesama makhluk Allah. Kita sekarang mengkaji kitab taubat, maksudnya supaya taubat. Urang teh kudu tobat, memeh maot teh dosa teh tong kabawa maut, memeh maut geus tararobat ya. Urang maca kitab bab tobat teh ngarah bisa tobat, ngarah bisa menang hampura ti Gusti Allah. Ulah mawa dosa hiji oge ulah kabawa ka kubur, ulah kabawa ka akhirat. Dosa teh leheung lamun dihampura, kumaha lamun teu dihampura, eta nu paling dipikah hariwang teh nya. Jalma maot dosa, orang mati bawa dosa, kemudian tidak mendapatkan ampunan Allah, itu bahaya, dikhawatirkan celaka nanti di akhiratnya. Maka kita wajib bertobat. Kapan tobatnya? Sekarang di dunia. Ayeuna tobatna, ayeuna. Mun rek mentah hampura ayeuna, rek mentah halal ayeuna. Ya, ka Gusti Allah mentah hampura teh ayeuna. Karena tobat dari dosa yang hubungannya dengan Allah saja syaratnya 3. Tapi tobat yang berhubungan dengan makhluk Allah ditambah 1, berarti 4. Lebih berat. Tobatnya itu lebih berat jika dosa tersebut yang hubungannya dengan sesama makhluk Allah. Maka kata Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu, kebanyakan perkara ya yang menyebabkan masuknya orang-orang yang bertauhid, orang muslim, orang mukmin nanti di akhirat, kebanyakan penyebab mereka masuk neraka itu karena kezaliman terhadap hamba-hamba Allah. Waduh, bahaya. Bahaya kade, hati-hatinya urang teh rek ka akhirat kade, urang teh rek ka akhirat. Ya, rek disidang, rek dipariksa, bakal nampi balasan ti Allah. Apa yang kita lakukan sekarang akan dibalas semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara penyebab orang-orang yang bertauhid mereka masuk neraka nanti di akhirat, penyebab utamanya kebanyakannya karena mereka berbuat zalim kepada hamba-hamba Allah. Artinya naon? Dosa jeung papada makhluk anu manehna can beberes di duniana. Ya, di duniana can mentah hampura, di dunianya can mentah halal. Dosa anu patali jeung makhluk Allah. Lolobana jalma-jalma nu tauhid, jalma anu iman, anu mukmin,
nu jadi sabab maranehna asup ka neraka ke di akhirat teh gara-gara kadzaliman anu dipigawe baheula di dunia. Kadzaliman jeung papada makhluk Allah. Jadi aya dosa nu hubunganna jeung Allah langsung, aya dosa nu hubunganna jeung papada makhluk Allah. Da yeuh leuwih hese di akhiratna teh nya. Karena menang hampurana teh rada sulit di mana-mana hubunganna jeung makhluk Allah. Beda jeung hubunganna jeung Allah. Itu. Tadi kan lamun tobat tina dosa nu hubungan jeung Allah cukup ku 3 rupa. Hiji kaduhung, kadua ninggalkeun dosa, katilu moal deui-deui gitu. Niat moal deui-deui. 3 cukup kalau untuk apa? Yang berhubungan dengan Allah. Ketika dosa tersebut berhubungan dengan makhluk Allah, dengan manusia, maka harus ditambah 1 lagi, yaitu al-ibra, meminta kebebasan, meminta maaf, meminta halal. Karena berat itu, berat lain lalawara dosa jeung papada makhluk teh leuwih berat deui syaratna ditambahan hiji nya jadi 4 di mana dosa nu hubunganna jeung makhluk Allah. Hati-hati ya, jangan sepelekan dosa, bahaya. Fadiwanul ibad, maka bahwa buku catatan kedzaliman terhadap hamba-hamba Allah, huwa diwanul ladzi la yutrak, itu adalah buku catatan kedzaliman yang tidak ditinggalkan, artinya akan disidang nanti di akhirat. Waduh, bahaya. Bakal disidang, dipariksa ke di akhirat, disidang tah buku catatan kedzaliman jeung papada makhluk Allah. Kemudian wa amma baqiyatus sayyiati, maka adapun bahwa sesisanya keburukan-keburukan, artinya selain yang berhubungan dengan madzalimul ibad, fayatasara'ul afu wat takfiru ilaiha, maka akan cepat pengampunan Allah dan penghapusan terhadap dosa tersebut. Di mana dosana hubunganna jeung Allah hungkul, lain hubungan jeung papada makhluk, itu lebih cepat untuk mendapatkan ampunannya. Ya, lebih cepat untuk mendapatkan penghapusan dosanya jika selain dosa yang berhubungan dengan makhluk Allah. Kan urang teh jelema hubungan jeung anak, hubungan jeung pamajikan, hubungan jeung indung bapak, hubungan jeung dulur, hubungan jeung tetangga, hubungan jeung papada muslim. Sabaraha hak nu jadi muslim ka muslim, sabaraha hak kewajiban urang. Urang jelema muslim, ka muslim deui kudu kumaha? Aya teh hukukul muslim. Ada hak-hak kewajiban yang berhubungan dengan sesama muslim. Bagaimana kita orang muslim dengan orang muslim? Kumaha ka salaki, hak kanu jadi salaki kumaha, hak kanu jadi pamajikan kumaha. Lamun urang zalim, tah diwan alladzi la yutraku. Eta buku catatan kadzaliman nu moal diantep ku Allah, bakal disidang dipariksa ke di akhirat. Naudzubillah min. Urang kudu apal. Mun urang jadi salaki, naon kewajiban salaki ka pamajikan? Mun urang jadi pamajikan, naon kewajiban pamajikan ka salaki? Urang jadi kolot, naon kewajiban kolot kanu jadi anak? Urang nu jadi anak, naon kewajiban urang nu kanu jadi kolot? Kudu apal sararea. Geus apal, tuluy diamalkeun kewajiban-kewajiban eta, lain ditinggalkeun. Sabab naon? Ke di akhirat bakal silih tagih, bakal silih tuntut ke di akhirat. Ayeuna teu silih tuntut teh ayeuna. Ya, bakal silih tuntut engke mah di akhirat. Nanti di akhirat akan saling menuntut. Ya Allah, saya begini gara-gara dia. Ya Allah, wah silih tuntut ke akhirat. Lamun ti ayeuna urang henteu benar-benar merhatikeun kana hak-hak kewajiban. Urang kudu apal, ya. Kewajiban murid ka guru kudu kumaha, kewajiban guru ka murid kudu kumaha, kewajiban ka tetangga kudu kumaha, kewajiban ka non muslim kudu kumaha. Aya sadayana. Sudah diatur oleh agama. Jadi fadiwanul ibad huwa dinwanul ladzi la yutrak, ya, buku catatan, ya, kezaliman terhadap hamba-hamba Allah, itu buku catatan yang tidak akan ditinggalkan, artinya pasti akan dibuka nanti di akhirat. Kamu punya anak, bagaimana kewajiban kamu terhadap anak? Kamu punya suami, bagaimana kewajiban kamu terhadap suami? Kamu punya istri, wah tetek bengek ditanya. Cumpon teh urang ayeuna ngalaksanakeun kewajiban kanu jadi pamajikan, cumpon teh kewajiban kanu jadi anak, kanu jadi salaki, kanu jadi kolot, kanu jadi guru, kanu jadi murid, kanu jadi tetangga. Waduh, kayak di akhirat terjadi. Ya, lamun urang ayeuna di dunia ninggalkeun kewajiban.
jeung papada makhluk. Lamun ayeuna urang di dunia ngalakonan kadzaliman jeung papada makhluk. Fa fil atsari diterangkan dalam atsar innal abda la yuqafu baina yadillahi ta'ala. Sungguhnya seorang hamba, ada seorang hamba dia di stop, diperiksa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Walahu minal hasanati amsalul jibal, law salimat lahu lakana min ahlil jannah. Ini orang ahli kebaikan di dunianya. Waduh, pokoknya kalau urusan hubungan dengan Allahnya bagus. Berjamaahnya tidak tertinggal, salatnya tidak tertinggal, tahajudnya, puasanya, sedekahnya. Pokoknya kalau hubungan dengan Allahnya sudah baik dia itu. Ada orang nanti di akhirat ya, di stop, diperiksa oleh Allah. Padahal dia banyak kebaikannya seperti gunung-gunung. Waduh, rajinnya, zikirnya rajin, wiridannya rajin, tahajudnya rajin, ke masjidnya rajin, pokoknya rajin orang tersebut di dalam melaksanakan amal kebaikan yang hubungannya dengan siapa? Dengan Allahnya. Waduh, udah hebat pokoknya ya. Andai kata selamat ini kebaikannya, tidak ada yang nagih kepada orang tersebut, pasti dia menjadi ahli surga. Kenapa? Karena sangat banyaknya kebaikan-kebaikan yang ia lakukan. Kartos ini menjelaskan Nabi, orang yang banyak kebaikan, ahli ibadah, sholatnya rajin, saum sunatnya rajin, ya zikirnya rajin, wiridnya rajin, ke masjidnya rajin, ya sampai-sampai andai kata selamat ini amal solehnya, amal kebaikannya tidak ada yang nagih, pasti dia ini menjadi ahli surga. Fayagumu ashabul madzalim. Ketika itu, saat itu, maka datang berdiri orang-orang yang pernah didolimi oleh orang tersebut. Allahu akbar. Ieu jelema nu ahli ibadah ya. Nasib jelema nu ahli ibadah, ahli kahadean, ngan manehna di duniana sok ngadolim ka batur. Gede wadul ka batur, ngahina batur, nipu batur, ngagogoreng batur, ngajejeleh batur, ngaremehkeun batur, nganyerikeun hate batur, nuding ka batur. Wallahu akbar. Nyokot harta batur, ngarebut tanah batur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ieu nasib jelema anu loba kahadean. Engke di akhiratna fayagumu ashabul madzalim, maka berdiri mereka orang-orang yang dizalimi orang-orang tersebut. Mungkin sekarang dia diam, rek ngalawan teu bisa, manehna teu pangkatna luhur, boga pangkat teu bisa, lamun ngalawan ke ditangkap, ke di penjara, tapi ke di akhirat dihukum ku Allah, diadili ku Allah. Fayakunu qad sabbaha irda hadza. Ini orang di dunianya dia rajin zikir, juga rajin mencaci kerjaannya, caci sana, caci sini. Kerjaannya itu mencaci, menghina, mengolok-olok, menggunjing. Allahu akbar. Orang yang banyak tapi dia tidak bisa menjaga lisannya dari kemaksiatan-kemaksiatan, dari keburukan-keburukan. Wa akhadha mal hadza, orang ini baru dahulu di dunianya pernah mengambil harta si anu tanpa izin, tanpa haknya. Karena dia kuasa, karena dia ini banyak ada kekuatan, dia ambil seenaknya saja. Waduh, hati-hati ya. Berbuat zalim kepada manusia, kepada hamba Allah. Wa daraba hadza, dia dahulu di dunia pernah memukul si anu dan dia belum minta maaf. Dia belum minta halal, kung si nonjok si anu, kung nyiwit ke di akhirat ayat balasan dan nyiwit eta nu diciwit teh ridoeun teu geus minta hampura urang ka jelema nu ciwit eta nyiwit sakitu kade ayat hitunganana nunggul komo nonyok komo, naudzubillah min dzalik. Akhirnya orang ini karena dia ini banyak kebaikan juga banyak melakukan dosa yang berhubungannya dengan makhluk Allah, dengan sesama manusia. Akhirnya fayuqdha min hasanatih, maka dibayar tuh kedolimannya dari kebaikannya, habis tuh. Yo nagih bayar ku ganjaran harena, bayar ieu, bayar hatta la tabqa lahu, sehingga habis kebaikannya untuk membayar kedoliman terhadap hamba-hamba Allah. Beak tah
ladang dikir, ladang ngaji, ladang tahajud, ladang itu, ladang itu, beak kabeh teu nyesa. Fataqulul malaikatu, maka berkata para malaikat, ya Rabbana hadza qad faniyat hasanatu. Ya Allah, ini orang udah habis kebaikannya. Kemudian wa baqiya talibuna katsirun, yang nagih masih banyak ya Allah, yang ia zalimi masih banyak. Dia itu banyak menceritakan kejelekan orang lain. Si A, si B diceritakeun kagorengan anak, nyaritakeun kagorengan batur. Nararagih tah anu dicaritakeun anak teh di akhirat teh. Ngeunah we ayeuna ngagogoreng batur, nyaritakeun kagorengan batur. Tah engke teh beak tah. Naon kahadean-kahadeanna keur mayar kadzaliman nu dipigawe ku manehna baheula di dunia. Anu didarolim nararagi kumaha teh nya sakit Gusti. Sedangkeun keur mayarna kasehatna tos seep teu aya. Ladang itu ladang ieu teh seep sadayana keur babayar. Babayar naon kadzaliman anu dipigawe ku manehna baheula di dunia. Akhirnya fayaqulullahu taala, maka berfirman Allah taala, alqu min sayyiatihim ala sayyiatih. Ayeuna mah kieu we ku sabab manehna eueuh keur mayar ku kahadean, maka pindahkan kejelekan mereka orang-orang yang dizalim, pindahkan kepada mereka orang-orang yang menzalim. Dipindahkan keur babea kahadean teh, dipindahkan dosa-dosa anu dizalim, dipindahkan dipikeun ka jalma anu ngazalim. Nambahan dosa, nambahan kagorengan. Kartos yuk bahaya na ngazalim ya. Urang jadi salaki kade sing apal hak salaki ka pamajikan kudu kumaha. Ulah ngeunah-ngeunah we ngadolim pamajikan ayeuna di dunia. Pamajikan kan cicing geus ieu ditagih ke di akhirat. Atawa urang kade nu jadi pamajikan sing bisa nyumponan kewajiban hak kanu jadi salaki kitu deui anak kanu jadi kolot kudu jadi kolot kanu jadi anak sararea kudu bisa nyumponan hak kewajiban. Wasaqu lahu saqan ilan nar, banting maranehna asupkeun kebruskeun kana neraka. Itu ya, banting mereka orang-orang yang zalim, masukkan ke dalam neraka. Itu jadi ketika orang-orang yang zalim mereka itu habis kebaikannya untuk membayar kebaikan untuk membayar kepada orang-orang yang dizalimi, maka dosa-dosa keburukan yang dizalimi ditransferkan, dipindahkan dosa tersebut kepada orang yang menzalimi. Nu tadi manehna teh naon? Beunghar ku ganjaran, ayeuna mah bangkrut beak ganjaranna. Eueuh eutik-eutik acan beak ganjaranna. Nu tadi nak mah manehna teh lamun salamet eueuh nu nagih we, eueuh kadzaliman salamet jadi ahli surga. Ku sabab loba nu nagih baheulana manehna teh lesep osok wiridan getol wiridan ngan getol oge nyaritakeun kagorengan batur. Getol sia teh tiap ngobrol teh pasti we mengkona teh nyaritakeun kagorengan batur. Tah nu kitu jelema nu getol ibadah ka Allah, getol amal saleh jeung getol migawe dolim ka batur, nu kitu nasibna ke di akhiratna kos kitu. Naudzubillah min eta anu getol ibadah kumaha anu kadua heuh leuwih we kitu mikir sorangan. Pikiran we kurang sorangan, cacak nu getol nu loba kahadean nasibna kitu ke di akhiratna komo nu kadua. Geus mah kadua gawe ngan goga goreng batur, geus mah kadua gawe ngan nyaritakeun kagorengan batur. Wah leuwih-leuwih eta mah tuh. Rek mayar di mana ke di akhirat? Rek mayar ku kahadean naon ke di akhirat? Ka jalma nu dizalim ku eta jalma. Naudzubillah min kahartos usahakeun urangnya tong ngazalim ka batur. Tong nganyerikeun hate batur. Tong ngahina batur. Tong ngagogoreng batur. Jaga anggota badan urang tina maksiat jeung papada mah, tina migawe awon ka papada makhluk. Jaga ti ayeuna tobat, ti ayeuna tobat. Ya, tobat di ayeuna bahaya engke di akhirat nanti kitu tah. Wa kama yahliku bi sayyiati ghairihi bi tariqil qisas. Dan sebagaimana dia celaka dengan keburukan orang lain dengan jalan qisas, fakadzalika yanjul madzumu bi hasanati zalim. Orang yang dizalim nanti di akhirat dia menjadi orang yang selamat nanti di akhirat. Selamat jelma nu zalim urang lamun aya jelma nu ngagogoreng urang teu kudu ahmak seuri we. Make amak segala. Naon sababna? Oh, urang kudu selamat ke di akhirat teh.
Kahadean manehna dikirimkeun ka urang. Urang umpamana aya nu nyaritakeun kagorengan urang, mana nu nyaritakeun teh ahli ibadah, atoh we. Naon sababna? Urang beureun ieu ibadah ketol henteu atuh, aya nu ngirim ganjaran. Naudzubillah ulah kitu nya, kade. Naudzubillah min. Jadi orang-orang yang dizalim nanti di akhirat mereka orang-orang yang selamat. Orang-orang yang dizalim sekarang di dunia dia dizalim oleh A, si B, dizalim habis-habisan. Selamat nanti di akhiratnya. Tapi sebaliknya orang-orang yang menzalim kalau dia tidak taubat di dunianya nanti celaka di akhiratnya. Meskipun dia ahli ibadah, ahli kebaikan. Meskipun dia ahli ibadah, ahli kebaikan, tapi kalau dia menzalimi makhluk Allah, dia akan celaka kelak di akhiratnya. Nauzubillah min dzalik. Idz yunqalu ilaihi iwadan amma dzulima bih, karena dipindahkan itu kebaikan yang zalim kepada orang yang dizalim karena menjadi pengganti dari apa-apa yang ia zalimi. Tuh rugi, jadi jelma bangkrut. Mata dina hadis nusanes atadruna manil muflis, kayak di akhirat aya jelma nu bangkrut padahal loba kahadean beak, loba nu nararagih gitu. Ayeuna urang ngawaduh teu naon, masukeun teu naon, ayeuna di akhirat waduh bahaya pisan. Sajengkal we nyokotan, waduh eta hukumanana ke di akhirat. Komo lamun 1 mbak, komo lamun 1 hektar. Sajengkal urang nyokot, lain hak urang. Berat hisabana ke di akhirat. Berat tanggung jawabna ke di akhirat. Nauzubillah min. Mudah-mudahan ya sadayana sing diselamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sadayana diselamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sadayana dibagjakeun ku Allah fid dunya wal akhirah. Fid dunya wal akhirah. Fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab. Sadacan dilajengkeun doa pangosan simkuring ngulem, saya mengundang kepada seluruh jamaah muslimin muslimat khususnya ahli pengajian, insyaallah di Pondok Pesantren Darussul Pusat di tempat ini akan diadakan haul Kiai Haji Muhammad Azhari, yaitu orang tuanya, ayahnya Abu Ya radhiyallahu anhu, ya. Haul yang ke-65 tahun. Waktunya besok, hari besok Jumat ba'da asar, tempatnya di Pondok Pesantren Darussul Pusat. Haul Kiai Haji Muhammad Azhari, ya, yang ke-65. Salah satu manaqib beliau itu adalah pernah menjabat menjadi lurah, Pak Lurah, hanya dikenal dengan lurah hormat, lurah hormat, ya, artinya lurah terhormat, terhormat. Ongkoh lurah tapi terhormat gitu. Lain luhur sabelah, lain. Ya mah lurah nanti asli terhormat. Di antara amalan beliau, manaqib beliau itu tiap malam beliau datang ke Cibabat ikut sholat dengan Mama Cibabat. Sholatnya dari jam 2 sampai subuh tiap malam. Kurang lebih rokaatnya itu 170 rokaat. Unggal penting sholatna tahajudna minang kecil kurang 170. Ya lurah. Lurah sholatna sakitu aya ajengan. Kabeuragan, kumaha lah lurah. Coba ajengan tuh kabeuragan, ngerakeun pisan. Tuh lurah baheula mah kitu, ya. Lurahna model kitu komo ajengan. Itu tiap malam ke Cibabat. Masya Allah, ikut berjamaah sholat, katanya sholat qadha. Mama yang kurdi itu sholat qadha tiap malam kurang lebih tidak kurang dari 170 rakaat. Nggak penting, Allahu Akbar. Ayo urang mah tara di qadha da urang mah pasti khusyuk. Urang mah sholatna geus khusyuk, urang mah pasti ditarima gitu ya urang mah. Itu batur mah ada sieun sholat, sieun teu ditarima gitu. Nah, itu diantaranya rajin ibadahnya, rajin ngajinya, dan beliau mengaji kepada putranya langsung, kepada Buya Sepuh ngaji, tidak sungkan, ya, tidak gengsi. Pada orang masuk gara gengsinya, piraku bapak ngaji ka budak, orang mah gengsi dagu made orang mah, ya. Kalau beliau itu tawadhu hatinya, ngaji ikut kepada Buya Sepuh itu ngaji. Ini pada bapaknya ikut ngaji kepada anaknya. Kemudian lagi beliau menjadi lurah itu menghabiskan kekayaan tanahnya itu kurang lebih 4 hektar untuk mengurus masyarakat. Lain nguras nyokot keuntungan di masyarakat, lain anjeuna hartana seep ke masyarakat. Tah bisa rek jadi lurah kudu kitu turutan yang ngajari sanggup teu? Itu sanggup ulah.
Nah, lain nguras tapi ngurus gitu kartos. Nah, jadi pejabat gitu anjeunna jadi pejabat teh jadi lurah teh seep tanah 4 hektar kanggo ngurus masyarakat. Masya Allah. Salajengna satu acan pupusna sebelum meninggal beliau radhiyallahu anhu beliau mapai naon mapai Indonesia na keliling kepada masyarakat di kampung utama memohon maaf dan meminta halal memeh maot teh kitu dipapai kasih bisi ayat katuangan katua bisi bukan mah nu hubungan jeung tadi teh tah kadoliman bisi ayat kadoliman kabawa ke akhirat beliau mapai keliling minta maaf minta halal sarta acan pupus nah Allah lamun lain jelema anu dipilih ku Allah mah mah bisa kitu orang-orang pilihan Allah harus luar biasa ya orang soleh sehingga sebelum beliau meninggal beliau taubat kepada Allah dengan sesungguhnya taubatnya karena ini hubungannya dengan masyarakat dengan rakyat barangkali ada rakyat yang pernah didolimi beliau minta maaf minta halal barangkali ada yang yang diambil tanpa sengaja atau bagaimana beliau minta maaf saat itu sebelum luar biasa mudah-mudahan ya kita mendapatkan keberkahan dari beliau. Amin ya rabbal alamin.